Tes kendak ibu. Backlight ya teh. Ate kade. Tuh. Jadi kieunya ya cahaya tadi itu jadi awan. Tuh. Kumaha nya. Atau ih kade teh kunina. Sok. Nah, tak gitu. Ini ada panjangnya. Tak gitu. Tas. Nuhun. Tah, udah. Kumaha gitu. Tas atas sekap. Mangga ibu-ibu anu dipengker bilih bade ka payun ya lega keneh. Pale di luar mangga urang kawitan. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'da. Puji serta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan hidayah serta inayahnya sore ini kita dapat berkumpul bersama dalam keadaan sehat walafiat. Insyaallah dengan beradanya kita di masjid ini akan menambah ilmu dan wawasan, juga insyaallah amal juga bertambah. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini dalam catatan baik, yaitu amalan solihan, amalan mutakabbalan. Amin ya rabbal alamin. Baiklah ibu-ibu, untuk pembahasan kali ini judulnya adalah Sang Pengawas Sejati. Sang pengawas sejati teh ibu-ibu maksudna nyaeta aya anu mengawasi kita di atas sana. Taya sanes nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita merasa selalu diawasi, itu pertanda baik. Kalau kita merasa selalu diawasi bahwa Allah sekarang sedang melihat kita, sedang mencatat kita, maka akan timbul ya keimanan kita semakin bertambah, ketakwaan juga. Mudah-mudahan catatan untuk sore ini catatan yang baik bagi kita. Amin ya rabbal alamin. Maka kita langsung ada surat An-Nisa di sini, surat yang keempat ayat ke-1. Orang awas nganggo tangud nih bunyi. Aduh punten eta. Serak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasuttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batta minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Wahai manusia, ibunya ada yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, wahai manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu. Bu, garis bawahi bertakwalah kepada Tuhanmu. Jadi manusia itu diperintah untuk beribadah, ya.
puncak dari nilai ibadah kita adalah takwa. Sebelumnya pasti manusia itu harus beriman, ya. Orang yang beriman terus menjalani hidupnya dengan beribadah, maka pada akhirnya akan sampai ke puncak, ya. Kebaikan adalah menjadi orang yang bertakwa. Maka di sini diperintahkan bertakwalah, kasahat takwa teh kepada Tuhanmu, ya. Jadi kita disuruh mengingat kembali bahwa kita itu punya Tuhan. Tuhan kita itu siapa? Yaitu yang telah menciptakan kamu dari diri yang satu, yaitu Adam, dan Allah menciptakan pasangannya adalah Hawa. Jadi ada Adam, ada Hawa. Ada Adam, ada Hawa. Enggak, Ibu Wilujeng. Mana? Pada dilebet atuh, Ibu? Dilebet atuh? Pada dilebet? Mangga atuh. Sok Ibu Haji mangga. Alhamdulillah disumpingan ku para sepuh. Mudah-mudahan sing dararama. Mangga wilujeng sumping ka Ibu Haji Nana sareng sadayana. Mudah-mudahan sehat. Mangga ibu-ibu diteraskan. Jadi Allah menciptakan kita itu dari satu jiwa kawit nama, ya. Itu adalah Adam alaihissalam. Adam diciptakan sebagai manusia pertama. Tapi sekarang manusia sudah banyak sekali. Itu karena Allah memberi pasangan yaitu jodoh-jodoh, ya Bu ya. Jadi Nabi Adam dipasangkan sareng Hawa, maka dari keduanya turunlah ya anak-anaknya. Nah sampai sekarang berlanjut seperti itu. Pamegat ditikahkan ke istri, tikahkan deui, maka reuy we turunan di mana-mana. Alhamdulillah. Karena itu yang diminta atau yang diharapkan oleh Rasulullah SAW. Jadi salah satu niat dari menikah laki-laki kepada perempuan itu adalah untuk memperbanyak keturunan, ya. Ada kalanya disebut di dalam salah satu hadis itu, ya. Tazawwajul waludal waduda fa inni mukatsirun bikumul anbiya'a yaumal qiyamati. Kitu saur Rasul teh. Tazawwaju sok aranjeun geura narikah gitu ya. Jadi para pemuda disuruh untuk menikah. Dengan siapa menikah itu? Al waludal waduda. Menikah dengan istri-istri yang bisa beranak pinak. Kemudian al-waduda penuh rasa kasih sayang. Kenapa ibu-ibu? Melahirkan anak semakin banyak semakin baik bagi Islam itu. Kenapa? Karena nanti akan ada generasi penerusnya, ya. Jadi orang-orang yang baik yang kemarin sudah tidak ada di muka bumi, torojol deui. Siapa itu penerusnya? Maka harusnya umat Islam itu banyak, itu rundayanana teh seueur, ya. Maka saur Rasulullah fa inni mukatsirun bikumul anbiya'a yaumal qiyamati. Karena aku berharap nanti pada hari kiamat mudah-mudahan yang terbanyak itu adalah umatku, kata Rasul, ya. Jadi umat Rasulullah lebih banyak jumlahnya pada hari kiamat. Makanya menikahlah kepada istri yang beranak pinak. Semakin banyak umat Islam semakin baik adanya, karena akan ada generasi penerus terus gitu menjadi estafeta kepemimpinan, dan semuanya menjelaskan tentang perkembangan Islam seperti itu, ya. Angga ibu-ibu bade majeng deui ka payun cekap margi ieu kosong kene nya, kosong kene bilih palai ka payun mangga. Sok bu lanjut tingali makalahna teras di Bandungan bonya pami aya pulpen nanti digurat-gurat digaris-garis gitu untuk menjadikan ilmu bagi kita, dan brosur ini dibawa pulang nanti ada sejumlah PR yang harus kita lakukan karena ilmu itu tidak cukup, baru ilmu akan manfaat apabila dituturkan ku amal. Jadi ilmu dituturkan ku amal, ya. Mangga ibu-ibu diteraskan dari dirinya tadi, ya, Adam Hawa. Dan dari keduanya Allah memperkembangbiakan laki-laki dan perempuan yang banyak. Tuh ibu-ibu, kita saja di sini ada berpuluh-puluh orang di sini, ibu-ibu.
banyak sakieu teh alhamdulillah sakieu ge tiasa hadir. Tadi simkuring pas nongkap ka dieu tacan aya sapotong-potong acan ya. Kobo ela paling awal datangnya sekali-kali we tuh ustadah ngantosan mustami ya. Bukan mustami saja yang menunggu ustadah menunggu mustami. Nah, Bu Ela tiasa hadir awal waktu karena teh enjing-enjing muter. Makanya ibu-ibu teh eta menitos garareuli simkuring mah teu acan mandi sekarang itu ya. Dari berangkat tadi pukul 6:30 ka mana ka pasantren 4 kelas. Udah begitu aya nu ngajemput ka Katapang, dari Katapang dijajabkeun deui ka dieu. Jadi wangsul ka rorompok engke maghrib seperti itu ya. Makanya jangan aneh nah Bu Ela henteu geulis, naon margina can ibak gitu sadaya ya gitu. Mangga ibu-ibu dilanjut ya. Nah, ibu-ibu perempuan yang banyak, tapi bade pamaget bade istri pada akhirnya diperintah ku Allah bertakwalah, sok garis bawah kita. Tadi di atas sudah ada bertakwalah, di bawah ditambah lagi bertakwalah. Artinya ibu-ibu berulang kali seperti itu. Memang manusia hidup tanpa ketakwaan nanaonan coba ya. Harus jadi manusia yang bertakwa. Naon ibu takwa teh? Naon takwa teh? Ada definisinya banyak sih. Pada anu babari we takwa teh nyaeta ngajalankeun parentah Allah, ninggalkeun cegahanana. Tah sakitu we. Takwa itu menjalankan perintah Allah, meninggalkan cegahannya, ibu-ibu atau larangannya. Pan urang anu teh sedang berusaha, yang diperintahkan oleh Allah dilaksanakan. Apa yang dilarang oleh Allah tinggalkan. Kan orang seperti itu, ya. Alhamdulillah semakin sepuh semakin saroleh, laras gitu. Amin ya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ibu-ibu yang ada di sini semuanya menjadi bidadari-bidadari surga. Amin ya rabbal alamin. Ibu ya. Nah, ibu-ibu bertakwalah. Jadi ngajalankan perintah Allah, ninggalkeun cegahan anak tak bertakwa teh kitu. Tapi ada kalanya kebalik. Nu diparentahkeun teu dilaksanakeun, nu dilarang dituluikeun. Kadang seperti itu. Nah, kok bisa seperti itu? Eta teh ketika iman sedang menurun. Makanya disuruh bertakwa itu berarti tinggikan iman itu, ya. Iman teh sok luak kleok, sok naik turun iman teh. Kalau kita bisa menjaganya, maka insya Allah iman itu akan terus ibu-ibu naik dan pada akhirnya sampai ke kelas para mutakin. Amin ya rabbal alamin, ya. Bertakwalah kepada Allah yang dengan namanya, ya, dengan namanya, nama Allah, kamu saling meminta, tuh ibu. Jadi dalam kehidupan sehari-hari manusia bisa kok saling meminta, saling memberi. Tapi kalau dibanding-banding meminta dan memberi, bagusan mana? Bagusan memberi, ibu-ibu. Yang meminta itu kadang-kadang dilihatnya teh buruk di mata Allah itu, ya. Meminta terus ibu-ibu. Kalau meminta sekali-kali masih tenang, namun meminta terus sehingga dijadikan kebiasaan Allah tersepun kajami nusok pun tapenta wete. Ya Bu ya, kecuali mintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sok kepada Allah yang banyak mintanya itu, ya. Makanya ibu minta naon ke Allah mah. Sekarang ibu minta ilmu ke Allah. Makanya pas gek calik ngadoa, Rabbi zidni ilman. Atas ngadoa kitu acan pasti naugenya. Gek calik teh ibu teh ngadoa karena apa? Ilmu itu bukan dari Bu Ela, dari Allah Subhanahu wa taala. Bu Ela cuma menyampaikan saja. Tah makanya muntos gek calik teh eta nopono ke doa teh Rabbi nun Gusti zidni tamihkeun ka diri abdi ilman ilmu. Tuh, tadi tak can anu ngadoa kitu nya. Teu acan ka ngobrol we tadi ka dieu ka dieu. Bu Ela na tos aya. Oh alhamdulillah tos aya geuning tah kitu tadi teh ari ngadoana heula. Sok ulangi sadayana bereng 1 2 3. Rabbi zidni ilman. Tah sakitu nya. Jadi mudah-mudahan minta kepada Allah tambihkeun ilmu. Jadi mulih ka bumi teh namih ilmu teh. Namih ilmu berarti namih amal ka dituna teh insyaallah ya. Nah, kamu saling meminta Bu atas nama Allah. Atas nama Allah. Jadi menyebut nama Allah ke kedah sering. Panu saya pisan mah Bu mun ngadoa ka Allah kita jojol. Gusti nyunkeun riji tong kitu. Sebut heula tuh beberapa sok ngadoa ka Allah. Sok ngadoa satu acan pok teh sebat heula nami-nami Allah saberiji we sebatkeun. Ya Rahman, ya Rahim, ya. Ya Malik, ya Kudus. Ger nyuhunkeun teh eta teh Bu etika meminta kepada Allah seperti itu. Ulah ujug-ujug Gusti minta duit, ulah gitu.
Gusti minta rezeki ulah, ngaduang heula puji dulu Allah itu ya. Nah itu cara etikanya, cara hormatnya kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Dan sehari-hari Ibu kita berzikir juga memang harus berzikir di rumah. Aya zikir teh naon artos zikir teh? Mengingat. Ada mengingat tanpa menyebut ya. Ada juga menyebut tanpa mengingat. Mending mana? Ulangi. Zikir itu mengingat tanpa menyebut. Yang satu lagi menyebut tanpa mengingat. Nu saya nu mana? Ya mengingat, ya menyebut. Eta nu saya mah. Ya. Kan Ibu kadang-kadang ngalamun dina golodo. Teu nyebatkeun naon-naon tapi hate teh baca we dina hate teh Gusti. Meuni seueur kalepatan abdi teh Gusti, upami teu dihapunten ku Gusti abdi bade kumaha. Hapunten ya Allah ceuk hate. Tadi ucapkeun naon tapi itu artinya mengingat. Lebih bagus begitu juga daripada Ibu menyebut tapi tidak mengingat. Osok itu tara. Ibu nuju salat geuning osok, menyebut nama Allah berkali-kali tapi teu ingat osok itu. Osok. Tungtungna eta teh naon? Tungtungna teh sujud sahwi mun kitu teh. Cenah karena lagi salat lupa kepada Allah. Tah sok kitu biasana teh nya. Mangga ketika menyebutlah, ketika mengingatlah. Yang jelas kalau kita menyebut dan mengingat nama Allah, maka Allah pun akan peduli kepada kita, ya. Makanya geuning sok aya kieu seur Allah teh. Fadkuruni adkurkum washkuruli wala takfurun. Tuh, ya. Fadkuruni sok prak arangan kudu eling ka kaula. Tuh, eling teh inget teh. Tuh eling ka kaula adkurkum lamun aranjeun eling ka kaula engke kaula bakal eling ka aranjeun. Tuh imbasna, Bu. Makanya kalau kita ingat kepada Allah teh untung nama kanggo urang diri sendiri. Maka mafhum muhalafah barang siapa yang tidak ingat kepada Allah, Allah ge bakal ngantep ka dirina. Naudzubillahi min dalik. Maka sebutlah nama Allah ya. Menuju seueur artos dibuka dompet, wah nu beureum seueur keneh, nu biru seueur keneh. Ibu ngucapkeun naon harita? Alhamdulillah. Nah, memang gitu. Alhamdulillah itu memuji. Maka disebutkan di tafsir ahkama ibu-ibu yang disebut alhamdulillah itu as-sanaul kamilu adalah menyanjung Allah dengan sempurna. Berhak Allah disanjung, berhak karena Allah itu pemilik semuanya. Makanya tos kalimat alhamdulillah teh Rabbil alamin, Tuhan semesta alam. Kagungan saha langit teh? Kagungan Allah. Kagungan saha bumi teh? Kagungan Allah. Ayo esina kagungan Allah semua. Makanya Allah berhak dipuji dengan pujian yang baik, sanjungan yang sempurna. Maka ucapkan alhamdulillah. Nah di waktu muka dompet lepet aya eusian, aya nu abu-abu sababaraha lamar jeung rawing, terus ibu ngucapkeun naon? Innalillahi. Aya nu kitu dikir nu kitu oge. Seur Allah teh meuni tegep si ibu. Nah juga doa artos menyebut nama Allah, gaduh artos menyebut nama Allah dengan kata-kata yang lain, tapi inti nama eta teh dikir keneh. Mengingatkan kepada kita kenapa ya kemarin dompet dibuka anu beureum masih seueur, anu biru masih seueur, kenapa sekarang pas dibuka cuma aya nu abu-abu, menunjukkan kepada kita jadi rezeki nu kapimilih ku urang teh lambat laun akan menghilang. Jadi siapa yang punya semua itu? Allah. Maka diingatkan ku tadi inna lillahi. Duh Gusti meuni sadar abdi teh. Bujang-bujang artos, bujang-bujang gedong, bujang-bujang mobil, bujang-bujang jabatan. Kalau harus hilang ya hilanglah. Inna lillahi, bahkan diri kami pun itu milik Allah. Eta teh mengingatkan kana maot oge teh ucapan inna lillahi teh. Ya bonya. Makanya kalau anu digotong tadi jalan dina pasaran, ibu juga spontan menyebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sekarang yang pulang ke tangan Allah tuh mereka. Dia yang digotong buat enjing mah abdi nu digotong teh. Jadi bahasa orang emut ke Allah menunjukkan bahwa semua yang ada dalam diri kita itu milik Allah Subhanahu wa taala. Ya bonya harus sadar seperti itu. Karena mun rasa dina diri boga urang, ke lamun hilang bakal nyeri hate. Ical we artos teh padahal jelas diinfakkeun. Abeuna dipikiran nah atuh abdinya geus ngajago jeung infak sagala. Aya duit ieu jadi beak tah dipikiran aya duit beak teh. Ku jalma nu ahli infak mah bukan begitu. Alhamdulillah ya Allah hari ini saya bisa infak. Karena sebenarnya anu jadi cengcelengan sanes nu dijajankeun kana baso.
sanes nu digaleukeun kana bumi, tapi anu disimpen dina infak itulah yang akan memanggil kita pada saat kita dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Surah Allah, hai ahli sedekah kesini, gitu surah Allah. Hai ahli saum kesini. Tuh bu dipanggil orang-orang yang baik itu. Makanya ibu tekengan pelit mendisunkan ku Allah. Infak kata Allah itu keluarkan seadanya. Sedekah keluarkan. Ibu kaci teh sedekah 2.000? Kaci. Ibu nanti tadi sudah ngisi kenceleng di situ berapa itu yang diisi na kenceleng? 2.000 aya nu 2.000? Aya, enggak apa-apa. Boleh 2.000? Boleh. Potongkeun 1.000 keur incu, 1.000 keur kenceleng bisa? Bisa. Ibu sadana. Jadi mas tatotum sok sakamampu anjeun we sabaraha asal ikhlas karena Allah eta dina bab infak, bab sedekah nya bonya. Ketika hilang innalillahi bujang-bujang artos kedah ica. Aya jamin tadi simkuring di jalan nuju tepatos rusuh tadi teh karena dari sana pukul 3 sudah beres dijajabkeun kana mobil itu ngobrol sareng si AA teh. Si AA itu putrana anu ngulem simkuring. AA itu belanwir sampai ngalut ibu opat belanwir baru dihiungkeun. Aduh pasti ini ada yang kebakaran ya bu ya. Iya pastinya juga. Nah orang yang sedang diuji oleh anak sapalihu Allah maka diambillah itu rumah geretek-geretek si jago merah habis saja pasti nyari hati. Gugunuk nama ya Allah begitu lama ingin punya rumah itu. Cek Allah hari ini harus habis. Menunjukkan bahwa harta yang kita miliki itu semuanya milik Allah. Ditamut sakedap. Orang yang tadi sadar begitu tahu inna lillahi sesungguhnya kami milik Allah wa inna ilaihi rajiun dan kami akan pulang kepadamu kepadanya ya Allah gitu bu. Jadi orang yang kamusibahan emot ke Allah bakal benten kaayaan hate sareng jami anu ngarasula lantaran dicana ku Allah teh ngamuk tidak menerima malah nyalahkeun ka Allah aya nu kitu aya. Gustina hanya ongko cek gustina ibadah bakal dipikanya na abdi bet kahuruan aya nu kitu ya banyak teu apaleun padahal basa Allah masih ujian teh lamun ditampi ku kasabaran Allah bakal memberi sesuatu yang lebih baik. Makanya yang diuji sok di ML di akhir ayat nate wa basyiris sabirin dan berilah kabar gembira orang-orang yang sabar ya banyak. Jadi bersabarlah jamin sabar teh bakal jadi jamin takwa pantad diparentahkeun supados takwa ka Allah ya. Nah kadituna ibu dan peliharalah hubungan kekeluargaan garis bawahi hubungan kekeluargaan teh disebut silaturahim teh ya banyak. Aya nu nyebat silaturahim, aya nu nyebat silaturahmi, sok mangawelah dua-dua nage kengengnya silaturahim. Eta teh nyambungkeun duduluran. Kalau duduluran disambungkan berarti jangan ada permusuhan, ibu. Tuh dina hadis Rasul meni panjang pisan. La tahasadu wala tabaghadu wala tanajashu tuh nya. Wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwanan. Dina hadis teh kitu. La tabagodu omat aranyan ulah saling benci. Saling benci itu bukan lagi satu pihak tapi dua pihak. Si A sareng si B silih benci. Aya nu kitu bu? Aya padahal eta teh dulur, nya dulur pituin, nya dulur saiman, nya dulur saagama, tapi memusuhan tos 3 tahun teu wauh-wauh aya teh. Aya. Aduh lami teuing bu 3 tahun teh. Pan diizinannya sama Rasulullah berapa hari? 3. Eta teh lamun keur amak pisan sok atuh saur Rasul teh ari bade amak mah, tapi jangan lebih dari 3 hari. Montos 3 hari sok engal, pacantel mencek budak mah kapungkur. Tapi ieu aya nu dibonusan, aduh 3 tahun jelebet, 3 tahun teu wawuh. Betapa banyak dosa-dosa itu. Naon margina tanpa disadari jami nu keur mumusuhan eta teh keur ngaruksak amanah sorangan. Tuh nya. Keur ngaruksak amanah sorangan. Terus Allah tidak berkenan untuk memaafkan dosa-dosanya lamun dina kaayaan mumusuhan. Pan tiap dinten Senin yang Kemis teteh bu ti langit surah Allah hei. Hamba-hamba Allah ini hari Senin loh. Ini hari Kemis loh. Sok yang punya amalan gitu sok rek ngadua naon hari ini, rek minta naon hari ini gitu teteh ibu-ibu. Ku Allah tadi samat. Tapi kumaha di belakangnya teh illa sahnau kecuali orang-orang yang hari ini punya musuh. Tah, ibu-ibu bahaya. Punya musuh, ada apa dengan orang yang punya musuh? Padahal orang yang punya musuh itu lagi saum Senin padahal
lagi saum kemis padahal itu kan hebat pisan kumaha surah Allah sayang. Senin kemisnya asana teh gagal. Kenapa? Karena manehna punya musuh dan hari ini tidak akan dimaafkan dulu selagi dia masih kene punya musuh. Kajaba ke geus pacan teh deui nemeh ku Allah. Dijabah doa-doana, dihapunten dosa-dosana. Jadi memusahan teh ibu-ibu sadaya menggagalkan kebaikan-kebaikan kita. Naudzubillahi min daliknya. Oleh karena itu tadi la tabagodu, ulah saling benci. Kayak upami di jalan ibu-ibu musuh urang tadi teu naros. Ibu tong nyeri hate. Tuh si itu teu nanya nya kunaonnya ka abdi. Taros ku ibu. Ibu meuli ti mana? Teu nemalan ka ngabalieur alah. Naonnya kalepatan abdi. Tunjuk diri we. Tunjuk diri kita, jangan-jangan saya yang salah ya. Enjingna tepang deui nyuhunkeun dihapunten ibu hapuntennya bilih abdi lepat sahur atau naon hapunten pisan. Si ibu nu tadi manyun keneh ibu. Kumaha? Pas katiluna bener ditaros tepang jojo ngawaler assalamualaikum waalaikumsalam tak kitu ngawalerna teh nya. Kumaha ngawaler tapi ketus biarkan sakitu ge sudah uyuhan ya bonya. Saha nu meunang ibu karena ibu bertahan sabar. Di belengan, di baudan, ibu tetap saja bertanya sama orang itu. Karena naon da sieun orang mun gaduh musuh juga tadi kan bahayana teh. Ulang memusuhan tadi oge. La tabagodu ulah saling benci, wala tahasadu jangan saling hasud. Naon hasud teh Bu? Hasud teh naon? SMS hasud teh. SMS teh senang melihat orang susah melihat orang senang. Aya nu kitu? Iya. Sampai hari ini aya nu kitu. Nah, urang aya kamajuan nah tatangga bet baeun. Hek ngagogoreng urang ka tatangga nu sanes naon? Teu pugu-pugu pedah urang kuriang. Tuh nyebunya aya nu kitu? Aya. Jadi nu hasud mah teu geunah hatena horea mun batur senang teh. Mun batur susah manehna mah jingkrak. Nah itu tuh tanda orang yang hasud. Hasud diwagal, silih benci diwagal. Teras wala tanajasyu, ulah silih tipu, Kan kehidupan di akhir zaman mah kitu, si A ditipu ku si B, cek si B, tunggu tanggal mainnya satu waktu aku akan tipu dia, kan begitu. Padahal nipu teh awan tong dibalas deui atuh nya, silih tipu. Maka di pengkerna teh aya wa kunu ibadallahi ikhwana. Dan jadilah kamu itu ikhwana bersaudara. Ta eta nya. Sapertos urang anu hadir di pangaosan da ieu teh urang mana teh campur. Ada orang Sasak 2, ada orang Blok Desa, ada orang Cileutik, ibu-ibu, ada orang Cihamerang mungkin. Ibu-ibu templok di sini. Naon silipikanya? Ibu-ibu, silipikanya di dieu. Naon sababna? Tuh ka aya kerinduan tersendiri we mun penak amun tos lami tetepang aya kerinduan tersendiri. Naon sabab urang mah insyaallah akan menjadi orang-orang yang menjaga kekeluargaan. Amin ya rabbal alamin. Sesungguhnya Allah selalu menjaga, garis bawahi, menjaga dan mengawasimu. Makanya tadi judulnya Sang Pengawas Sejati. Jadi Allah teh marhatoskeun urang teh terus kitu teh. Gak pernah Allah lengah. Iraha Allah lengah, masa iya Allah lengah? Dina hadis ayat-ayatna sok disebat wa mallahu bighafilin amma ta'malun gitu. Ada amma ta'malun, ada amma ya'malun. Dan Allah itu tidak lengah, tidak caliwura Allah itu. Amma ta'malun dari apa-apa yang kamu kerjakan. Jadi naon rupi nu dipidamel ku urang ku Allah diawasi, dipantau, dinilai. Seperti itu Allah. Nah, tercapaian Allah tuh nggak pernah capek, ibu-ibu. Makanya tercapek ngantuk getara Allah mah. Nya, dina naon anu kieu teh? La sinatu wala naum. Dina naon eta teh nu kitu teh? Dina ayat kursi. Nah, apa kan ayat kursi mah? Ngetop banget itu ayat kursi. Bonya surat Al-Baqarah ayat 255. Itu ada kata-kata yang menyentuh hati kita. La sinatu wala naum. Hai manusia ingat, ya Allah tetarakan tos tunuh. Allah tetarakan tos kulem. Jadi memperhatikan kita itu setiap saat tidak terlewatkan satu detik pun. Ai orang salah, gaduh raos Allah teh teu ningali. Maka aya nu keur nyieun dosa anteng we sampai hitungan jam. Aya nu kitu? Ada. Ibu-ibu berzina dia itu berapa jam? Judi berapa jam itu? Padahal Allah mau congok cek Allah teh ai ieu manusia
Kok begitu? Padahal segala kabutuh ku Allah tos dicumponan. Pangabutuh manusia lebih banyak daripada makhluk yang lainnya. Yang diperintah ibadah juga manusia. Tapi kenapa dibandingkan dengan hewan malah tunduk kena hewan tibatan manusia? Ada situ Bu? Tuh. Ibu masuk ngabahas tentang ini nih, surat apa yang begini? Wal adiyati dhabha fal muriyati qadaha falmughirati subha fa'atanna bihi naqa'a fawasatna bihi jam'a innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lasyahid wa innahu lihubbil khairi lasyadid afala ya'lamu idza buthira ma fil qubur wa husila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idzil khabir. Ibu Sokera dari ayat ke-1 sampai terakhir dibikin malu kita itu dengan ayat-ayat itu. Kenapa ibu-ibu? Allah sedang mengisahkan tentang kuda perang. Kuda perang yang lari kencang ibu-ibu, terengah-engah ke kumpulan musuh pada waktu subuh ibu-ibu. Pada waktu subuh kekumpulan musuh rek naon dan diparentah kudununganana dicepret. Kamu harus maju ke medan perang, dicepret ibu-ibu ngeblesat satakar kebak, bahkan tingku tarik-tariknya sampai mengeluarkan api dari talapoknya itu, ya. Talapok kuda kan sok pakai sepatu itu ya. Sepatunya merek apa? Teh merek K. Tapi di mata Allah ini nih kuda yang bagus. Tunduk kasakan jadi dunungan anak bu dina kean capek terengah-engah mengeluarkan cetusan api dari talapokna teh. Tapi dia terus nurut karena naon ieu teh demi berbakti kepada dunungan anak. Ibu-ibunya ke medan musuh, ke medan ibu, ke medan perang. Yang di situ pasti ibu-ibu sadana kuda bisa terjatuh, bisa kena tombak, bisa kena tembak ibu-ibu. Tapi manehna ikhlas karena apa? Karena berbakti kepada dunungan anak. Kok bisa? Sato jika gitu. Padahal sato mata di piwarang ibadah. Tapi manusia, maka disambung dengan manusia. Ya banyak manusia mah beda loh. Nah ari kuda tunduk ka dunungan anak ka manusia. Nah ari manusia tunduk ka nyiptakeun dirina. Siapa itu? Allah Subhanahu wa taala. Padahal orang emot aduh diciptakan lagi prosesnya lama tuh. Manusia diciptakan di rahim itu ibu-ibu. Yang pertama sebagai nutfah. Nutfah itu adalah cai mani 40 hari ya teteh kitu nanti ya. 40 hari jadi cai mani itu tuh di rahim indung teh. Udah begitu dirubah dengan kekuasaan Allah menjadi alaqah. Alaqah itu getih nu kental. 40 hari lagi menunggunya itu. Sudah begitu dirubah menjadi mudghah. Apa mudghah? Sakepel daging, segumpal daging. 40 hari juga, 40, 120 dinten. Urang mah ibu teu apa proses itu semua. Cuma cek Allah ya nitip pijalmangeun di dieu, begitu kan ibu-ibu. Sudah 120 dibagi 30 dasa sasih teh 30 dinten eusina teh. Jadi dibagi 30 teh 4. Tos 4 bulan teh ibu fayan fuhu fihi ruh. Lajeng Allah niupkeun ruh kana daging nu tadi teh. Ya Allah, tiba-tiba ibu bergeraklah daging-daging itu. Tah saur Allah bisi teu apal. Aranjeun teh hirup dalam dunia teh kitu heula. Namun ngajago diparentah ibadah teu nurut, dicare kana dosa mangprung ceuk Allah. Teu sieun teu kitu Bu. Kalau seperti itu teh ibu sadar emo teh ka urang da osok ngalakukeun dosa teh osok ibu. Osok. Ai kukulutus dosa? Osok. Osok. Ai ngabohong dosa? Osok. Osok. Ai teu sabaran dosa? Dosa. Osok. Tuh ibu-ibu sadar ditataan emang sih dosa-dosa kecil. Tapi justru ibu-ibu ku dosa-dosa kecil eta urang mah sering mah da, jinah mah tidak, naudzubillah. Jinah tidak, musyrik tidak, ibu membunuh teu aya. Ibu-ibu ngarenten teu, ibu-ibu sadana alim teuing dosa-dosa badag jika kitu, tapi dosa alit mun teu dibasmi ku kasayan ditutupan, maka bisa-bisa maot nyandak dosa nu alit jika tadi, ya. Ari dosa ngabohong mun kacanak maot bahaya.
lamun teu dihampura heula mah ku Allah. Apa dina hadisna ge wa iyyakum wal kadiba. Hati-hatilah kamu dengan berdusta. Fa innal kadiba yahdi ilal fujuri. Karena ngabohong teh berasna teh kana kajahatan. Wa innal fujuro yahdi ilan nar. Ari kajahatan teh ngagobrag kana neraka. Jadi mau disimpulkan mah bohong sama dengan jahat, jahat sama dengan neraka. Sieun Ibu? Sieun, ya. Maka sekarang kita sudah ada yang 60 tahun ke atas. Aya di dia? Aya. Reuas teh mun tos emut kadinya masih kuring mah. Naon margin Allah 60 tahun teh titik kedua Ibu. Yami tobat diantosan ku Allah sok di titik ke-1 usia 40 tahun sok bebener eta hirup kacau teh hirup teh bonya maka 40 tahun tadi elingan ku umur urang teh 40 tahun upami aya jami 40 tahun mangprung keneh bade pameget bade istri eta mah maka Allah menunggu titik yang kedua 60 tahun saur Allah tah tos 60 tahun ayeuna mah sok geura tobat karena kalau eta dosa kacanak maut bahaya ibu-ibu. Tapi berapa banyak orang di muka bumi ini anu mangprung pada usianya udah 70 tahun. Anu kitu? Aya. 70 tahun jinah keneh atuh. 70 tahun musyrik keneh atuh. Dosa besar masih kena digugulung ceuk Allah. Kumaha lamun kerlek maut dina kayan kitu ibu-ibu. Atos we powernya banyak. Makanya kenapa kita hadir di majelis taklim ieu hate ameh ibu-ibu sadana dibangkitkan lagi untuk ingat kepada dosa-dosa dan untuk tobat dengan tobat nasuha ya banyak insya Allah. Mangga ibu-ibu di palihandap teh ayat surat apa ini Hadid Al-Hadid surat Al-Hadid surat ke-57 ayatnya ke-4 orang awas deui. Huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal 'arsy ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samaa'i wa ma yakhruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Dialah yang menciptakan langit, Bu. Tadi kan sang pengawas sejati, beda dengan kita. Orang mah nunutan, orang mah kulem, Allah mah tidak. Ya? Maka diperkuat dengan ayat yang ini. Dialah yang menciptakan langit dan bumi. Garis bawahi, Bu. Menciptakan langit dan bumi. Ulah gaduh rawas, iya bumi tenu urang. Oh bukan, punya Allah. Langit milik kita bukan, punya Allah. Bebunya di langitna 7 lapis, bumina 7 lapis, eta sadayana kagungan Allah Subhanahu wa taala. Cuman yang bikin kita terkejut ibu-ibu, Allah membuat atau menciptakan semua itu ada kata-kata sittata ayyamin. Upami nemutkeun bahasa masih ayyamin teh poe nya. Eta teh bentuk jamak tina yaumun 1 hari, yaumani 2 hari, ayyamun beberapa hari nya. Numutkeun bahasa masih tata ayamin teh genep poe. Cuman karena rahasia, karena sesuatu yang belum datang, ibu-ibu atau yang sudah lalu kita tidak diberi bocoran, maka ibu-ibu hari di situ teh teu mampu para ulama nyebutkeun hari karena takut salah. Hari itu kan isinya 24 jam. Kumaha upami kirang, kumaha upami langkung, maka dihartoskeun sittata ayamin teh 6 masa, nya. Disebut gitu ge anger we kagum keneh urang teh karena Allah menciptakan langit dan bumi tidak pernah ibu-ibu meminta bantuan kepada yang lainnya. Laras teh? So, ari Allah nyawuran saha nyunkeun bantuan, hayu urang ngadamel langit kitu henteu. Hayu urang ngadamel bumi, hayu henteu ibu sadana. Maka Allah membuat semua itu. Jeung sanes langit tungkul geningan, ada bintang-bintangnya an-nujumu. Kadang disebut an-nujum, kadang disebut al-kawakib. Al-kawakibu bintang-bintang, an-nujumu bintang-bintang. Terus ada apa lagi? Asyamsu matahari, terus ada apa lagi? Al-qamaru bulan. Al-qamaru itu mana? Bulan sampurna buleud, bulan purnama. Tapi aya bulan sapasi. Naon bahasa Arabna?
Naon bulan sapasi bahasa Arabna? Ibu mun ditaros bulan sapasi nu emotna teh kana lagu bulan sapasi. Ibu-ibu bulan sabit itu bahasa Arabnya al-hilalu. Al-hilalu teh bulan sapasi teh ya. Bulan sabit ibu-ibu sadayana. Ada juga al-badru bulan kenehnya. Jadi jenis-jenis bulan juga Allah semua yang menciptakan itu. Ya bonya, apalagi bintang-bintang ya Allah, berapa banyak itu bintang-bintang. Ampun ya. Manusia punya apa? Kabisa. Teu aya sampai hari ini sugan anu bisa ngadamel bentang asli hiji we. Aya teu? Teu aya. Paling ngadamel bebentangan tuh. Ngadamel panon poe bobodoan. Ngadamel bulan bubulanan ibu-ibu. Bahkan dia itu melukis matahari. Cuma bisa melukis saja. Dan lukisannya dina kanvas. Rusaklah kanvas itu. Melukis dina kertas. Rusaklah kertas itu. Tapi lukisan Allah itu sampai sekarang bertahan ibu-ibu sadananya. Coba ibu tangga ke langit ya. Kadang ada awan putih ibu-ibu, tetep ke orang teh loh, kok robahnya awan teh nyapan eta teh haseup ibu-ibu. Kadang seperti kupu-kupu, kadang seperti kelinci ya Allah, maneh hayang kadinya dilihat itu indah banget ibu-ibu. Pami ibu-ibu angkat ka mana itu teh? Ka Pangalengan. Ada yang namanya tempat wisata Nimo. Sanu parantos ka Nimo. Nimo itu ibu-ibu kawitna teh Gunung Nini. Nimo teh Gunung Nini. Gue dikerenkeun di bahasa Inggris kan jadi Nimo teh Nini Mountain. Tuh Gunung Nini ya. Simkureun teh nguping eta Nimo dari mana ya? Pas kamari-kamari ibu menuju musim liburan tuh si Incu datang. Hoyong ka Nimo ini hit ai ku Incu mah. Padahal hari itu teh harusnya datang di mana itu tehnya hari wisuda waktu itu. Tos sakadi itu eta ibu-ibu ningali pemandangan buka sabaraha barakali ngecelakeun Cipanon ya Allah Gusti. Eta pantai anjing-anjing ibu-ibu terus kukurulinga resep nya ningali kebon teh naon-naon karena itu kan ada jembatan ngurir pokona mah lucu pas ningali eta ka langit ya Allah eta manika ka langitna jelas karena gunung-gunungnya jelas apa-apa di situ ditingalikeun ceuk Allah tah di bumi Pangalengan sakitu we tafakuran dadamelan Allah teh kaya gimana ibu sadayana tah eta nu bakal ngahudangkeun iman urang teh seperti itu Allah teh nya bonya. Nah, terus menjelang senja ditingali deui kana langit teh. Lah jadi beureum kan menjelang senja mah cahaya itu beureum. Hideungna aya, biruna aya, bodasna aya ibu-ibu, malah sampai merah. Siapa yang bisa melukis awan-awan itu nya ukur Allah Subhanahu wa taala. Maka nalika tangah teh ceuk urang masyaallah subhanallah. Allahu akbar. Allah itu maha besar. Ya banyak. Jadi kalau Allah maha besar manusia bisa naon manusia mah bisa itu ku Allah we. Ketika cek Allah tong bisa naon-naon tanya kusek ke maot katos hilang semua itu. Harus sebut aya teu nu tos maot beunghar keneh aya teu? Teu aya. Nu tos maot pinter keneh aya? Enggak ada. Anu geus maot ibu-ibu lincah keneh aya? Teu aya. Kacipta mun geus maot lincah meureun ibu ngagajeng lumpat ya. Urang teh bade mukakeun kitu datang ningali jajal kieu we si mayit anu dibukakeun teh tring tah kitu nya. Astagfirullah cek ibu teh. Ngagajlang. Karena ketika manusia dicabut nyawa, Allah ngaleungitkeun semua kekuatan dirinya. Makanya wa inna ilaihi rajiun. Lamun urang bedegong ka Allah rek balik ka saha? Karena semua manusia itu pulang hanya kepada Allah. Umat Islam saja yang pulang kepada Allah nya henteu atuh sadayana. Anu ayeuna teu percaya ka Allah tah nanti akan pulang mereka akan menyesal. Kumaha cek maranehna Allah geuning aya poe kiamat teh Gusti, sugan teh teu aya poe kiamat teh, atuh balikeun abdi ka dunya sebentar saja ibu-ibu. Tah eta teh ibu digambarkeun dina ayat-ayat Quran teh seueur zaman nu kitu tos penak sareng dinten pembalasan baru mereka menyesal. Kalebet jami anu sok numpuk-numpuk hartana teu halal, ya bote dikeluarkan hak-hakna, zakat tidak dikeluarkan, infak tidak dikeluarkan, terus sedekah juga tidak. Areneangan hartana camak bro, rek kumaha dipaeungan Allah. Makanya di sini alhaakumut takatsur. Terus hatta zurtumul maqabir kalla saufa ta'lamun tsumma kalla saufa ta'lamun. 4 ayat we dibaca. Nyeletit kana hate teh. Alhaqum geus mopohokeun ka aranjeun. Naon tanu mopohokeun teh? At-takatsur paloba harta. Anya tah
sahabat gugunu harta tepikeun ka poho kana poe pangbalikan, ka Allah poho, ka malaikat poho, kana poe akhir poho nya. Kalau orang sudah poho kumaha rek ngamalkeun atuh parentah Allah mun poho ka Allah ya. Nah, ibu nu kaduana hatta zurtumul maqabir, sadar ketika kamu masuk ke liang lahat kakara sadar. Aduh, ieu teh maot teh, aduh, ieu teh alam kubur teh. Rek kumaha di dinya ibu? Padahal disebutkan dina ayat-ayatna teh nya nalika jalmi dilebetkeun kana liang lahat teh eta si taneuh teh mendekat dan dihimpitlah orang itu. Jadi nu disebut himpitan alam kubur teh aya. Kita tidak tahu berupa tanahkah atau apa, tapi maranehna dihimpit di dinya teh. Panginten orang sok ngadoakeun kieu geuning kanu pupus, mudah-mudahan sing ditampi iman Islamna, mudah-mudahan dihapunten dosa-dosana, dilegakeun liang kuburna. Kan ada doa seperti itu laras Bu. Ternyata eta teh jalmi teh dihimpit heula. Tapi ya himpitan itu aya anu lepas dengan sendirinya Bu. Terus dihimpitnya juga merenggang belang. Siapa itu? Yang banyak amal solehnya. Karena himpitan bumi yang tadi tidak berani ngahimpit jalmi nu soleh. Tuh ibu-ibu. Makanya surah Allah tesok atu ilal ladina amanu wa amilus solihat. Sok sing soleh wa. Dengan kesolehan mas segala siksaan ge ditolak mentah-mentah. Amin ya rabbal alamin. Ibu parantos saroleh? Insyaallah nya. Nah insyaallah wae nya ngawalanna teh nya rada power nyebatkeun soleh teh nya. Atuh ni namana rasul abdi mah pangsolehna sok taroskeun ka urang cileutik pangsolehna. Cek tukang warung teh pret. Soleh kumaha? Margi nganyuk tara mayar. Gitu sana. Cek tukang warung. Angga ibu-ibu dilanjut ya. Kemudian dia bersemayam di atas aras. Garis bawahi bersemayam terdiam di atas aras saha Allah. Makanya arasnya suka disebut tempat duduknya Allah, aras teh ya Bu ya. Di mana teh arasnya di sana, di tinggi banget di balik langit ketujuh aras itu. Dan kita tidak tahu sampai hari ini kumaha megahnya tempat duduk Allah. Tong dibayangkan seperti singgasana raja, kecil teuing atuh ya. Ngabandingkan eta mah terlalu kecil karena Allah itu tidak akan sama dengan makhluknya. Dan kita tidak tahu no jelas mah kedah apa wayan Allah teh aya tuh tempat tinggalnya di atas. Tapi karena Allah pengawas yang sejati, ibu-ibu Allah bisa jadi di luhur tapi mengawasi semua sudut yang ada di dunia ini. Laras teh. Ai urang ayeuna kauning aku Allah teh ayeuna. Sore-sore begini kita lagi di sini diuning aku Allah. Ibu-ibu, Allah menghitung semua yang hadir di sini siapa ini dihitung oleh Allah ya. Nih hadirnya tadi jam berapa? Kemudian dengan siapa? Terus niatna di parios bener ya niatna teu karena aya anu hadir ka pangaosan dipas ditaros. Nah ibu bet ka pangaosan ieu gaduh geulang can dipintonkeun nu. Jadi ka pangaosan teh yang nemongkeun geulang ka batur ceuk Allah tah dicoret ibu-ibu ya. Kenapa yang ini non pahala? Kenapa? Karena ibu niatnya tidak karena Allah. Ya Bu nya. Jadi eta teh Bu terasa ku Allah teh ditingali karena Allah itu sang pengawas sejati. Salahnya kita itu suka merasa bahwa Allah tidak ada. Teh emot salamina ka Allah teh. Ternyata ada orang ngomongkeun mitoha salamilami, saja ngomongkeun mitoha. Jadi dia merasa bahwa 1 jam itu Allah teu aya, bohong. Allah tuh ada di depan. Cek Allah aya ia ngomongkeun mitoha. Siapa mitoha itu? Indungna bapana caroge urang. Kok bisa ngomongkeun mitoha? Nah hanya tahu. Eta tengke bakal disunkeun pertanggungjawaban baheula anjeun dibere mulut bisa berbicara tapi gawe teh kan ngomongkeun batur we. Kadieu tanggung jawab sekarang surah Allah teh kitu. Nya bonya. Makanya orang kada hati-hati butina dosa-dosa tadi. Dia mengetahui apa yang masuk ke dalam bumi itu. Allah teh mengetahui apa yang masuk ke dalam bumi. Naon nu lebet kana bumi teh? Kalau di sore ini ayat cacing nu keur ngaliang kana tanah Allah tuh ada. Di mana sih di sawah sebelah mana sih Allah apa? Di kebun mana sih aya nu masuk kana naon kana bumi apa? Bahkan Allah pun tahu nu kaluar tina bumi. Apa Ibu? Apa? Jadi Allah mah serba apa tuh? Urang mah bujang-bujang ditaruh cacing aya sabaraha cacing anu kaluar ti bumi. Urang ningali hiji ge sieun kana cacing teh gila ningalina teh nya. Jadi cek Allah lamun rek ngadu jajaten jeung Allah mah kuat ya. Makanya tong ngadu jajaten ka Allah mah tong bikin pangeran salian ti Allah, nanti Allah bakal nagih. Nah anjeun teh ari ngaku asyhadu alla ilaha illallah. Ari eta geuning mun kada pangabutuh sok ngagoler dina kuburan.
kuburan si abah bari gegeroan. Si abah menggeliat bari ngajawab, buru tuh kelumpat tuh nya ararane kok dipanggil ai geus dijawab ngaburu tuh nyabonya tuh. Hari urang sieuna ku saku Allah sieun teh. Kenapa sieun ku Allah tuh da Allah nu bisa ngahancurkeun langit. Allah bisa ngaguiskeun puting beliung. Allah bisa membinasakan manusia dalam hitungan ribuan orang. Ibu-ibu maut sehari tak bisa, Allah bisa. Karena Allah itu al-muhyi wa mumit, yang menghidupkan, yang mematikan. Jadi lamun sieun ku Allah sok atuh parentahna laksanakeun ya. Salat. Nah, itu kan parentahna. Ibu teh saya salatna insya Allah dari tadi insya Allah ya terus ya banyak margi mun orang aku geus alus bisi cek Allah alus kumaha butut kene soalnya keur salat sok ngalamun sok ena salat ngalamun naon eta teh sih nu dilamun teh naon we nu ngalamun tuangeun ngalamun naon we sagala dilamunnya. Ibu sekarang Allahu Akbar keur salat nanu diimplang ke ari bendera di mana nya teu kumaha eta teh keur salat mikiran bendera sabab batur geus bade masang bendera ibu can kapenak benderana Allahu Akbar bendera di mana tuh ibu-ibunya. Jadi kaayaan naon ge bisa ngaruksak salat urang mun urang teu khusyuk begitu bahayanya teh nya. Mangga ibu-ibu dilanjut. Allah itu apal apa yang keluar dari dalamnya tuh tadi anu masuk anu keluar apal apa yang turun dari langit Allah apal dan apa yang naik ke sana apal ibu saat ini hari ini saat ini jam ini ibu aya ruh yang maju ke atas langit tihana kaluhur nah habat kalau daroh mah ditarik ku Allah kaluhur makanya kalau ibu ningali jami pupus murileng socana kaluhur. Jangan aneh, ieu mah kakak ditinggalkeun bari hari was-was yeuh eta tatangga nu maot murileng socanahar. Make aneh. Jangankan tetangga yang biasa, Abu Salamah saja murileng socana, ya. Ketika Rasul ke sana pas ditinggali murileng socana kaluhur begitu. Ku Rasul teh seueur sahur ditutupkeun, agak lama ditutup, tiba-tiba jadi nutup. Kenapa murileng kaluhur? Sabab eta jami ningali ruhnya dicabut oleh Allah. Muncak bahasa orang mah ya Allah akhirnya lepas juga ruh saya ya. Apa artinya saya? Jadi anu ngagoler dirinya teh sudah tidak berarti lagi sekarang karena ruhna dicabut. Laras teh Bu? So, yamin utos maut mah kan tidak berarti. Sugan cek anu di bumi teh geus mamah matong dikubur di dieu we saseepna kitu henteu. Jeung dosa, jeung sieun, jeung pipanyakiteun, samarukna ketika keluar ada cairan dari tubuh mayat itu adalah berisi bakteri-bakteri yang sangat banyak. Ibu-ibu tong waka jami atau awakna ageng, aya tikus yang mati berapa hari sudah membusuk bau kan ibu-ibu. Ibu-ibu nuang daging hayam teu saep ngantun dina piring pas ditingali 2 dinten tos naon tah bilatung pada keluar ibu-ibu. Jadi geus teu aya nyawaan mah dipiceun ka ditu ke mana? Ke liang lahat. Jadi basa melong teh kaluhur penuh kenangan. Denganmu aku disanjung orang, denganmu aku dihormat orang, denganmu aku bisa apa-apa. Tapi ketika kamu pulang maka aku tidak bisa apa-apa. Cek badan teh kitu, muncek paribasana nyarios mah. Makanya ibu-ibu tapakuran ku urang teh akan mengalami semua itu. Laras teh Bu? Sorry ibu moal abdi mah kalau kumaha ge moal maot teuh ngajago teuing maot jamin ku kumaha oge laras teu. Nah, masalahnya sanes ngemutan maot wungkul ari geus maot bade kumaha mun urang teu nyanak bebekelan nu disebut amal soleh teh ya. Maka jadikan apapun yang kita lakukan menjadi bekal kanggo ngahadep ka Allah Subhanahu wa taala insyaallah ya. Dan dia bersama kamu di mana saja kamu berada Allah teh. Di mana saja kamu berada Allah teh aya. Jadi ayeuna teh aya Allah teh. Har boela bukannya di luhur. Urang teh apa bade Allah di luhur bade di mana tapi Allah itu basirun. Naon basirun? Maha melihat alimun maha mengetahui ibu-ibu samiun maha mendengar ibu maha namina saberiji 88. Jadi sudah eusi dunya sareng langit sareng bumi semuanya dikuasai sepenuhnya oleh Allah Subhanahu wa taala.
Maka dina ayat nu sanes macana manika mun maca eta teh nyeredet tekan hate teh. Tidak ada satu daun pun yang lepas dari pohonnya itu melainkan Allah mengetahui di mana jatuhnya daun itu. Ya Allah Gusti ya. Daun hiji sak boto aya dadang duanan seueur. Nu ragrag teh hiji lain rungkad. Mun rungkad saden mah urang ningali rungkad tuh. Tapi ketika koleang eta hiji ragrag, terus ragragnya di sebelah kanan pohonnya apa kiri pohonnya atau 2 meter sesudah itu, teu apa? Saha nu apal teh? Allah Subhanahu wa taala. Boya. Hari orang geuning sok sasapu enjing-enjing di buruan, ada berapa helai daun yang jatuh? Pernah dihitung? Tidak pernah. Da cek ibu teh rek tadabur alam terus ngitung kalakai, keur ngitung anu ngalangkung. Ibu nuju naon? Iya nuju ngetang kalakai. Da ngaburutuk atuh ibu nu naros teh. Naon margina sigana mah tos kieu. Naon margina? Nah, kalakai mah dihitung-hitung. Padahal kalau kita tadabur betapa kita mengakui bahwa Allah itu luar biasa, sang pengawas sejati. Daun main nu leutik nu teh dipierang sujud diperhatikan komo deui manusia, ya kan? Manusia dipierang ibadah piwara nu kumaha teh ayatna teh tos ngetopisan ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladina sambung ayat ladzi khalaqakum terus alladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum. Tuh, kakara keluar geus tepi kana tatakun mah. Ibu-ibu daun saja diperhatikan apalagi manusia. Mau merhatoskeun daun mah sudah diperhatoskeun tos Allah moal nagih ka daun. Nah anjeun baheula teu ibadah, da teu dipiarang ibadah daun mah. Tapi manusia mah ibu-ibu ditarosna engke di alam mahsyar sanes seja di liang kubur saja sudah ditaros manusia itu ya. Makanya lamun orang teu bebekelan cobi naon mereka jawab, "Wios abdi mah da Ibu Ela bade ngapalkeun we." Mun ditaros teh man rabbuka saha pangeran anjeun? Pangeran abdi Allah. Wa man nabiyuka saha nabi anjeun? Nabi abdi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma kita buka naon kitab anjeun? Kitab abdi Al-Qur'an. Man imamuka saha pamimpin anjeun? Jokowi. Tuh, jadi kadinya ngapalkeun teh nya banyak. Ibu nu ngajawab semua itu bukan baham ieu tapi amal. Kalau ibu membawa amal sudah dilalap habis itu pertanyaan-pertanyaan itu dijawab dengan tepat. Karena apa? Karena ibu banyak amal solehnya ya. Mudah-mudahan orang melancar mun ditaros ku Allah tadi manapun. Amin ya rabbal alamin. Maka yang di bawah ada hadis An Umar radhiyallahu anhu ya. Mohon maaf ibu An Umar ya. An Umar radhiyallahu anhu upami an ibni Umar sok disebat radhiyallahu anhuma ya. Qala fa akhbirni anil ihsani qala anta budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Eta seueur titik-titik naon eta teh bukan dieusian? Henteu. Kalau dititik-titikan di awalnya teh eta teh hadis tidak ditulis dari awal ya. Kalau di belakangnya ada titik-titik lagi berarti hadis teh teu tamat diseratna. Kok atuh dikitu-kitu? Karena anu nyerempet kana judul yang di atas ditulis dirinya sakeding. Aya teh mun diserat ieu teh panjang teh hadisna teh teh ya. Nah, dari Umar radhiyallahu anhu, kemudian dia berkata lagi saur Umar teh, beritahukan aku tentang ihsan, garis bawahi ihsan. Ibu tahu gak ihsan apa? Cek ibu teh Bu Ela meni naroskeun eta ihsan teh rumah sakit nu di Bale Endah cenah kitu nya. Ari Al-Islam eta rumah sakit nu di Soekarno Hatta. Tuh kitu ibu mah ngajawabna teh. Ye ihsan teh naon ye? Nya cobi nya. Lalu beliau bersabda, jadi Rasulullah teh ibu ngawaler, ihsan adalah engkau beribadah kepada Allah. Tuh, engkau beribadah kepada Allah seakan-akan engkau melihatnya. Tak ihsan teh gitu. Jadi Allah teu katingal tapi bahasa ibu salat khusyuk karena merasa bahwa Allah itu ada di depan saya, seolah-olah melihat Allah. Tanu kitu teh Bu berbuat ihsan teh sesah teh nya. Naon margina ibu rarasaan Allah teh teu aya pada aya di paeun urang nya. Jadi ihsan adalah engkau beribadah kepada Allah seakan-akan engkau melihatnya seakan-akan.
Ada seakan-akan naon teh? Masih menghayal, seakan-akan seolah-olah Allah teh aya, padahal aya tapi teu katingali. Maka di belakangnya ditambah, jika engkau tidak melihatnya, punten surah Allah, selama di dunia Allah tidak akan memperlihatkan dirinya. Bujang-bujang orang jalmi nu seueur kalepatan, ya Allah temongkeun atau diri salira, cucungah eta teh. Bahkan Nabi Musa alaihissalam saja dibenduan ku Allah ketika Nabi Musa ingin bertemu Allah. Kenapa Nabi Musa ingin bertemu Allah? Da eta Allah ngaluarkeun suantena ngajak ngobrol ka Nabi Musa. Makanya Nabi Musa sok disebut kalamullah. Nabi Musa mah cuma satu orang dari sekian manusia yang diciptakan Allah nu diajak ngobrol di dunia itu hanya Nabi Musa alaihissalam. Bayangkan ibu-ibu, terus ngadangu suanten Allah nu kacida nikmat lahir batin ngadangukeun suara Allah teh. Nya timbul rasa rindu yang luar biasa sama Allah itu. Maka suara Nabi Musa, ya Allah perlihatkan dirimu sebentar saja. Allah ngawalar sih, tapi ngawalarna bari ngancam. Ya sudah, kalau kamu mau ketemu aku, lihat tuh gunung yang itu tuh dilihat. Kalau gunung diam berarti aku akan keluar dari balik gunung itu. Tapi kalau gunung bergerak pertanda aku marah kepadamu gitu. Dipelong aku Nabi Musa teh. Barang dipelong bergerak, wah Nabi Musa langsung sujud, ya Allah maafkan aku, ya Allah maafkan aku. Karena itu permintaan yang tidak benar ya. Kemudian orang para petepang sareng Allah, justru senina kita sareng Allah, biarkan mereka tidak bertemu dengan aku, tapi mereka bisa melaksanakan perintahku. Salat padahal tepang sareng Allah manteu. Tapi ketika disebutkan Allahu Akbar, hati teh cumantel ke Allah. Ketika menyebut Subhanallah, cumantel ke Allah. Kenapa? Padahal Allah teka tingali, berarti itu iman yang dipertaruhkan. Ya bunyi seperti itu. Maka disebut al-imanu al-yaqinu, hari iman teh nyata yakin. Yakin bahwa Allah itu ada. Makanya kita sholat. Yakin bahwa Allah itu ada. Maka orang tolab ilmu. Maka satia-satia we parentahna dilaksanakan, laranganna dikantunkeun. Seperti itu ya. Terus jika engkau tidak melihatnya, maka dia melihat engkau. Tak kita kesimpulan anak teh. Ternyata geningan misi dibelel-belel oge soca. Pakai alat apapun Allah teh teu kapenak mana di dunia teh. Ya udah surah Allah, tong dipaksakeun. Lamun aranjeun teu bisa ningali kaula, nu jelas kaula ningali ka anjeun. Maka simpulkeun, lamun Allah ningali we ka urang berarti urang tong wani-wani ngadama dosa wae. Gitu Bu? Kartosnya ya. Jadi bakal dikurangan Ibu dosa-dosa? Insyaallah. Sok biasa Ibu nyeroskeun batur sadinten 16 kali kurangan jadi 15,5. Itu tak sakedik teuing ngurangan teh. Mohon kan bertahap Ibu biasanya sok seueur ngobrol di buruan teh. Bari Ibu teh apatan udah diajak ngobrol teh tukang ngomongkeun batur, kunaon di baturan wae Ibu teh. Kan bingung, mun manehna ngomongkeun batur urang aya di dinya. Bari disuguhan kulub sampo Ibu teh haben we bari ngopi, tapi nu nyuguhan teh ngomongkeun batur wae ari Ibu bade kumaha coba? Di Bandungan jadi dosa, ungeuk-ungekan jadi dosa. Komo bari di baturan ku urang mah. Berarti kalau Ibu tahu bahwa orang itu sok ngomongkeun batur, Ibu ketika dipanggil jangan bergabung dengan dia. Ibu hapunten, abi aya kapriyogian mangga dikantun, udah. Itu jauh lebih selamat daripada bertahan di dinya. Komo aya nu resep ngomongkeun batur teh, eta teh kitu manawi teh ai kalah kagulisna we nya teu. Jadi bring ngomongkeun sadayana teu kitu Bu nya. Nah, jadi kedah ditolak ku urang ya. Nah, dia mengetahui pandangan mata yang hianat tuh. Bahkan Allah tahu. Orang yang hianat itu Allah tahu. Orang yang bohong Allah itu tahu. Orang yang soleh tahu yang mana pokoknya mah nu kumaha ge ku Allah kauninya. Nah, ada orang yang diketahui oleh Allah pandangan mata yang hianat dan apa yang tersembunyi dalam dada. Jadi nu aya dina hate ge ku Allah mah kauningan ya. Simkuring ka ibu-ibu ningali rupina mah gareulis. Sararigep ngadangukeun tapi simkuring teu apal manah ibu nuju kumaha teu apal ya. Hapunten tadi simkuring di dinya aya ibu nu nepangan ka payun, ya ibu nu payunan simkuring. Ternyata ate teneng yati simkuring geus liwat ate enakeunana teh kitu. Umi eta nu nembe dikantunkeun pupus ku carogena masyaallah hapunten simkuring teu apal. Ibunya ibu pasti simkuring ngaraoskeun seperti apa hati itu ya. Ibu-ibu nu tak cantik kantos dikantunkeun ku caroge mungkin tidak akan merasakan seperti itu. Tapi Bu Ella itu merasakan hati ibu sekarang, ibunya. Tapi ibu sing sabar, sing tawakal. Ketika waktu itu cunduk karena waktu ninggang karena mangsa, saha tiasa ngahalang-halang ibu.
Da simkuring eta aya implengan pun lanceuk bade ngantunkeun simkuring ya Allah. Dina kayantos sehat, dina kayantos jag-jag, tapi sur Allah pulang gitu nya. Ternyata rahasia Allah. Urang ukur tiasa sabar, ikhlas, menerima keputusan Allah bari ngadoa. Mugia nya tuang neraka caroge ibu sing ditampi iman Islamna. Dihapunten dosa-dosana, teras ku Allah dijagragan sawarga Allah. Teras urang sing dipasihan kabisa margi sing kuringnya kapungkur ngatara ngemut-ngemut Allah dia panto rungkad karang ngemut-ngemut kapungkur mah aduh eta naon bocor kenteng dulu itu seperti tidak peduli karena semua ditangani oleh suami kita tapi nalika tos teu aya mulai berpikir oh ngemut sahanya tukang di mana tukang ngalereskeun kenteng di mana nu ngadamel kusen ibu-ibu sing kuring sok ceurik tuh enak ceurik teh bukan dijadi-jadikan karena memang seperti itu orang terkadang kacaroge teh nganggap biasa yang seperti itu padahal orang tuh bisa bu ketika suami hilang itu ibu-ibu menikah seur kasayang caroge orang teh mantas gitu teh langsung ibu-ibu karena doana nyangakeun ka Allah ya Allah nitip pun lanceuk sampai hari ini disebut pun lanceuk we naon margina karena tidak akan tergantikan ya banyak seperti itu maka mudah-mudahan utos para rupuh seur dia utos pupus caroge-carogena maka mudah-mudahan aranjeunna sing dipikanya ku Allah urang sing kiat sing sabar oge sing pintar sing cerdas anu paling penting mudah-mudahan putra urang sadaya sing jantan jami-jami no saroleh anu tiasa ngadoakeun ka ibu sareng ka ramahna hapunten sing kuring nembe terang nya hapunten pisan eta doa ti sadayana kanggo ibu anu nembe dikantunkeun pupus ku carogena ya mangga ibu jadi sim kuring teu bisa maca karena ada air matanya kumaha teh nya ibu-ibu tos satengah genep kirang sakedik nya mangga sakedik dewe lah dipalihanap tuh innallaha la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis samai nya kita aya di surat Ali Imran teh surat katilu ayat ke-5 ya bagi Allah tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi di bumi dan di langit ya karena Allah menjadi pengawas sejati jadi nu aya di langit teu aya anu disumputkeun ku Allah sadena neraka tingali ponnya kitu nu aya dina taneuh duh kacipta bu nu dina taneuh aya naon dihanapeun urang ieu dina taneuh ibu-ibu kadang ibu-ibu taneuh dikali terus lapisan pertama habis aya lapisan kedua ketiga keempat pas dihandap ibu-ibu jauh muncul cai kanggo naon cai kahirupan urang moal bisa hirup urang tanpa cai nu tadi ya maka upami sejak tafakur ibu-ibu nalika aya nu ngali sumur sok ibu nyaketan tingali geura jenis-jenis tanah teh macam-macam leres teh bu nya tanah pangpayuna kieu ye kana kaduana kumaha katiluna kumaha pas dipengker ibu-ibu aya tanah nu cepel namina tanah naon tanah likat. Nah tanah likat mah eta teu disimpen di luhur ku Allah nya. Allah itu bager pisan ibu-ibu. Kenapa tanah likat teu disimpen di luhur? Karena tanah likat mun ditanami tidak akan menumbuhkan tunas-tunas itu. Tuh nya. Sok ibu gara gaduh pot kembang. Sok ibu simpenan tanah likat. Terus ibu tancebkeun binih nu sakumaha saena ge moal jadi kala kapae. Leres ibu? Kenapanya? Ada rahasia tersendiri. Jadi tapakuran we dadamelan Allah teh eta semata ditata sedemikian rupa untuk kehidupan kita supaya kita nyaman, tenang hirup di alam dunia. Kantun ibadah sing sase, ibadah sing sae supados Allah mikanya ka urang sadayana. Amin ya rabbal alamin ya. Ibu-ibu kapalihanap nama di awas itu ada hadis naon tanya bonya. Aya hadis awas ku ibu sok hartosna naon terus kapalihandap aya deui ibu sadana terakhir ada al-muraqabah. Kusim kuring bade dituncanya. Nu tadi mah hadis 1 kedua itu ku ibu diangas di bumi tah nu kahanap aya nu disebut muraqabah ya. Apa muraqabah itu? Karena tadi disebut Allah itu sang pengawas sejati, maka kumaha cara orang ngadeukeutan diri ke Allah? Karena bade dipeluk Allah tubuhnya tidak kelihatan. Orang juga ingin Allah ada muncul di hadapan kita, Allah malah marah. Kumaha atuh kuduna? Maka orang kedah gaduh sifat muraqabah ya. Jangan salah ada muqarabah, ada muraqabah. Saminta?
Ente ya. Kalau muqarabah mah mendekati, muqarabah tina kecap qaraba yuqaribu muqarabatan. Itu mah muqarabah mendekati. No ieu mah muraqabah tina kecap raqabah. Raqaba yuraqibu muraqabatan wariqaban wariqaban dan seterusnya ya. Taya dihandap aya al muraqabatu. Hiya dawamu ilmil abdi watayyab konuhu bi'itla'il haqqi subhanahu wa ta'ala an dohirihi wa batinihi. Tuh ya. Tah itu hartosna muraqabah, garis bawahi ku ibu. Muraqabah adalah tetapnya keilmuan. Jadi ibu teh resep ngagunduk-gunduk ilmu. Ilmu teh dijadikan kekuatan ku ibu teh nya. Tah kedah gaduh ilmu. Muraqabah adalah tetapnya keilmuan seorang hamba. Saha seorang hamba teh urang nya. Ilmuna tetap aya. Terus yang kedua, dan keyakinannya dengan menelaah kebenaran. Keyakinan ibu-ibu dengan menelaah kebenaran. Kalau betolab ilmu sapertos kieu ibu teh hadir di pangaosan siga kieu teh ibu-ibu sadana nambihan ilmu, nambihan keyakinan. Pami kusim kuring ditaroskeun ibu yakin yen Allah aya walarannya aya. Nah bisa masikeun kitu lantaran urang ngulik ilmuna. Tadi simkuring ti awal dukeun ka akhir nerangkeun tentang Allah kakawasaana jika kumaha piraku ayat Qur'anna buktos, hadisna buktos, maka tami keimanan urang, tami keyakinan urang. Tah bu muraqabah teh di awalna teh di dinya nya, menelaah kebenaran yang datang dari Allah Subhanahu wa taala secara lahir maupun batin nya. Tah eta mah secara istilah dihartoskeunana teh bu nu nembe mah panjang lebar, tapi secara singkat muraqabah teh nyaeta sok ibu diserat di handap merasa selalu diawasi oleh Allah titik ya, merasa selalu diawasi oleh Allah. Penting teh bu, rasa eta penting. Mun urang merasa diawasi oleh Allah maka mau sembarangan bertindak teh laras teh. Urang bade amak ya emut aduh ya Allah nuju mengawasi jo eureun ngamak nate kan gitu ya. Urang erek ngarasula ka Allah naon margina ni teu aya artos teu aya tuangan rek ngarasula ka Allah tiba-tiba emut Allah teh aya nuju mengawasi di sana maka urang joliren teu tulus ibu-ibu sadana naon ngarasula teh. Jadi muraqabah untuk bahasa yang sederhana dihandap merasa selalu diawasi oleh Allah ya. Merasa kitu teh naha karena gaduh ilmuna diulik terus membimbing jiwa kita bahwa Allah itu ada di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan orang sadayana ibu-ibu dicirian ku Allah sebagai orang-orang yang muraqabah. Amin ya rabbal alamin. Karena buktinya pada hari ini ibu ngawas tos reup-reupan, yang lain menuju ngabaheuhai, yang lain menuju bertahan di depan di depan televisi, tapi ibu mah nuju ngawas di dia karena apa? Merasa bahwa Allah selalu mengawasi kita. Mudah-mudahan pengawasan Allah teh menjadikan kita semakin yakin tentang kebenaran, teras weh ditinggalkan keawonan-keawonan, pada akhirnya orang kayak dipanggil di payunan Allah teh menjadi orang yang seueur kasayanana. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu tiasa kadugikeun, mudah-mudahan ilmu nu parantos dijelaskeun neme sing nyantan ilmu nu manfaat kanggo urang sadayana. Hapunten anu kasuhun tina kakirang sareng kalepatan, mangga urang sami-sami ngadoa, mudah-mudahan urang sadayana ditepangkeun deui doana Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Terakhir, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh.
Punten Bu Haji damang.